Di sana anu ku pulpennya wit.
Dari kok ukuran naon na? Ya kita ya kasih ya gitu. Tuh enak keadaan kan. Ada paket akan beran. Eta kaandakeun dompet anu karantun gitu. Iya. Naon ieu? Sarung tangan iglok. Luhur. Yudan, Madaya, Surabaya, Odean di mana aja Surabaya naik? Ada 5 ukuran, wit. Ukuran anu teu aya mah ukuran sabaraha? Dia pangageungna. Ribuan biji. Tadi siapa tas? Mana? Mili. Iya no, karun. Iya. Bon-bonan atau sadayana wit? Kan ora. -5 ukuran yang paling kecil, yang 15.